Edan panasna rok. Pikiran lamun di ditu aing jagat neraka diterapkeun. Beuh, meni teh lebur na hulu aing tangkorak aing. Woi, naon dia? Atuh naon teh kadeuleu ku kolor dia? Hei, dia. Hei, dia, kabur dia. Edan. Tepiraha orang petani galakna adu bila juring. Edan, aing subuh henteu nyaba lembur ieu. Asana mani beda aing merantau, padahal aing karek sapoe aing merantau, tapi bisa anu beda boli kikis mani barorong bilik ge. Woi, rek ka mana dia? Hei, ka mana teh ka mana? Aing gawe cokoran. Salar lah, salar. Emangnya dia saha tuh puga mah teh salar ka aing. Aing preman di kampung ieu, lamun dia hayang selamat langkahi heula mayat aing. Emangnya dia mayat? Bisa hayang dilengkahan. Encan sih. Yang geus gedang-gedang dia aing ngalengkahan. Aing nyenjek tai beungeut sia.